dina hirup jeung kahirupan di alam dunya. Nyatana hirupna manusia, hirupna sasatoan, oge hirupna tutuwuhan. Moal bisa lepas, pisah atawa lesot jeung cai. Ilaharna manusia, sasatoan jeung tutuwuhan tinangtu gumantung kana cai. Cai nu bisa mere kahirupan jeung kabagjaan. Cai nu bisa mere kasuburan. Tapi sabalikna, cai bisa mere balukar ka manusa lamun teu bisa ngamangpaatkeunana jeung teu bisa ngaropeana. Geura piara tah cai. Geura pupusti tah cai. Sing bisa ngajaga kelestarian cai sabab cai gede mangfaatna pikeun kahirupan di alam dunya. Thank you.